Oke, puji syukur alhamdulillah mungkin dina siang iya atau bidan iya dia sempat mau melabuh Pak Hordjokong ngelakungan dosa kurbini mah mungkin dina buka kata tapi kalian gak bingan tepuk tangan kamu saya mabil jadika Bapak Hajat, Ibu Hajat mobil paling sakit malah pimpinan langsung banget dola doli dola doli si mojang seksi ala anu pangi koe kamari dola doli dola doli si mojang seksi nupatanya koe kamari ajak ke bareng karege diajak seri siap karege diajak ajak langsung pokok oke karege ningali panona karege ningali bitisna karege ningali pipina deui deui siap langsung pokok oke dola doli dola doli si mojang seksi anu pangi poe kamari dola doli dola doli si mojang seksi ah nu patanya poe kamari sa alah ya pemuda-pemuda ye yuk ah siap. Mangga teh sawis bade keprok sok keprok lah keprok lah keprok lah. Karege pangi sakali, karege ngobrol sakali, karege bareng sakali deui. Hi. Langsung bobo. Karege ningali panona, karege ningali bitisna, karege ningali deui pipina. Jalan oke. Dola doli, dola doli, si mojang seksi ala anu pangi poe kamari. Dola doli, dola doli, si mojang seksi nupatanya poe kamari. Karege diajak ke bareng, karege diajak seri, karege diajak aja langsung bongo aku mah lagu api ya sih iya so iya mangga kita yang tinggalin jangan lupa jangan lupa jangan lupa jangan jogetnya siap. Oke, sana jan luhur puncak gunung, legana biru sagara, panas penterang napa non poe demi kapogo mah rela. Siap. Sana jan hujan dor dar gelap, angin kuyuh kerlimbungan, moal keengjeng moal mundur moal miris, ku panas tiris. Demi kabogo luhurna gunung rek dijajan ditaekan kanggo kabogo ombak sagara rek dijujug di paranguan demi kabogo najan dongar gelap labelaan hujanan kanggo kabogo najan kabulusan cik tarikan tarikan rek didakoan nu penting mah bisa apel kakap menihara rese tuh sana jan lukur puncak gunung ta legana biru sagara
Labogo Marela. Alah so. Asik. Ini macan asap eh. Siap, besok sempatnya gede. Lukur puncak gunung legana biru sagara atas mentrang napan mon poe demi kabogo marela. Sana jan hujan dordar gelap angin puyuh kelilim bunga moal keunjung moal mundur moal miris kupan. Siap ngajajar, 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 siap ngajajar, turutan, siap. Demi kabogo, luhuran gunung naik dijajar. Kita etar, kanggo kabogo, ombak sakara rek dijuk-juk di parahuan. Enak ya, siap. Turutan tiga. Demi kabogo, ngajan dordar dalam pamelaan hujanan. Kanggo kabogo, ngajan kabulu naik menurut keurangan. Demi kabogo, luhurna gunung rek dijajah ditaekan. Kanggo kabogo, ombak sakara rek dijuk-juk di bara. Ayeuna pargoy kapal dia, siap. Demi kabogo, najan dornar gelap pamelahan hujanan. Kanggo kabogo, najan kapulusan cadu mundur rek didagoan. Nu penting emang bisa ape kanggo kabogo, ombak sakara rek dijuk-juk di parahuan. Lagi, apa gitu? Demi kabogo, ombak dondar gelap kabelaan hujanan. Kanggo kabogo, najan kapulusan cadu mundur rek didagoan. Ku penting emeh bisa apel kakabogo. Hup, hup, hup. Sao kumu? Apa? Salah gudai? Apa lah? Sao! Alah! Siap! Khusus! Tarsi! Pemudut apa Bang Aki? Oke! Selele! Tarsi! Di mana Bajidor ke siap di kabaya kembang-kembang samping luhurmu muncangan raraya te tiropea te urangan gelisna muna penting ingat tekan tarsi ala hati akang te kagoda perang peti muna keresare tarasi sok asa mepede. Ah, ase mana ka Bapak Aki mobil bareng ngarasakeun naik ka lur panggung pamunutna spesial. Oh nenena iya oke okay. Kade ulah reka kota di kota lo baririwa kebisi tarsi kagoda pantarsi mangga bisi cilaka ase tarsi aya dina panon tarsi aya dina ate berang penting mun keresare tarsi sok asa mepene. Muncangan rara yang terhirup ya, tengurangan gelisna.
goda perang peti pun keresare sare si sepak same pede. Gade ulah reka kota di kota lo barir kebisi tar si kagoda bantar si bisi cilaka sa tar si ayak dina panon tar si ayak dina hati beralam peting muna tersare tar si sok asame pede muna peting ingat takal tar si ate akang te kagoda mun repeti ngadore sare tar si sok asame pede. Iya bangga. Kak ayang teka kontak manena kawin jembat.
Bare keprok oke. Kadi kata-katana hilap jadi kapalan nyawa. Sing emo, sing emo. Aya bahan rame ya. Bari. Sa, mangga. Ka ayeuna anu disebutan. Eyangna. Bapak Hajat Ibu Hajat khusus kepalangnya. Sebuan ka sebuan geus mangga di atas. Nah, gitu. Jadi kapalan nyawa. Sa, mangga. Supaya dosa tidak izin, mangga sok keprok deh, we keprok deh, keprok deh, keprok deh. Ah. Iya. Ayam mamunutnya mata buai, bisakah dulang buri, insya Allah bakal dijadi. Dewasa gedah ngantosan. Kan tenan mulami hasrat hati ngagedur oyok patarema dina soca sana osaki ce iya menteri keprokan keprok atau ah gitu iya maka Kak Ayah Nur Sepitan, Bapak Hajat, Ibu Hajat Yugen kepalangnya di haturana Hati tepuku rasa dabongan kapalnya Mondo getet libra kan tenan impe Thank you.
rek ngagoda duh kening kutega. Atur bina tuh mali waktu lagi atur ma mangga ka akang-akangna baparan para panitia bobe bari ngersakeun naik kalur panggung di aturan aksa. Ngantai. Siap. So. Anjeun lalaki, kuring lalaki, pada mikah hayang tur meti andina iraha bakal tembang katresna duh diri cinta alasan pasti penjuban cina ya mama joget deui ya pasti sarua miboga cinta awas pada mika harap tur metik atina iraha bakal laksana rek metik kembang katresna nu jadi ceman siap digoyah goyah diri nandangan kasiksa gering pikiran ala Terima kasih.
Nunjukin ke sifat eyang-eyangna bobe bareng ngersakeun naik kalur panggung mangga di haturanna sah nyukeun ke profila ya Heli Pabuhuri nah bapak ajat naik ye reureut aya bapak ajat sah dipikir di bulak balik buri ngehirup teh geus lila tapi loba salah tingkah malahan cantu marima di dunia hirup ngumbara nyahonu sabenerna tunggu di larung catan irumpa hirup lamokotku dosa sok siap uring eling babu buri tarik ya kadung nama air ibadah oge can bisa amal oge tacan boga duh Gusti lumaha agung nedapi tuduh kabdi abdi sumujud Gusti Bapak Ajat ampun Gusti Bapak Ajat can ngodok eh sao siap keprok lah yang naruh di sepitan bangga Gracan naik kalur bangun, siap. Di dunia hirup umbara, denyah honu sabenerna. Tunggula di larung, catang di rumpak, hirup lamokot ku dosa. Boga, oh, Duh Gusti
sujud ka Gusti. Ampun Gusti, abdi sumujud ka Gusti. Oke. Pak Haji Ali, nu gaduh karu. Anu paling luhur tadi teh naon? Pak Haji aturan Pak Haji. Sumangga nyalakeun masih hayang abi. Salah sawi lagu pamungkas pangitan kembargi segera pade ada. Asa. Najuna. Siapa kak? Bapak Haji Ali, Ibu Haja, Bapak Haja. Eta-eta anu berserakan. Beri kesakitan naik ke rumah kumala. Guntur nambahan kapaur kuring Pak Haji Ali harita. Pagi jeung manehna anu geulis dici panas pisan pada pada nyungkeun rasa maringeto. Dede makasih buat bibi ini oke. Kuring teh kata jipi pisan mangga siap. Tama kau tak indah.
biasa. Kumargi. Di aturanan, naik ke luhur panggung. Berli, mui. Anjir, ke bawah, Iman. Bujang kene sang arti. Amang ngerajeng tetehnya. Amang didewasakeun, man. Bae latihan, mah latihan mah meunang. Iya. Berai yang akan hilang. Oke, okay, iya. Tepuk tangannya dong. Kehariwan dina diri nyorong. Aku bangga sendiri dah. Lain teh hayang marga. Kumaha indung ieu teh wantun geu. Dalam kuring geus aya nu boga. Hadieu we pindah. Kudu kumaha kuliat manten ka anjeun pikir. Terus kukunti, memang tersalahna cinta, kudu diberi bekal. Yeah, bisa tiga. Hispatan maut tinis, rempan matang masa toba, sok sian anjeun kagelok dunia. Jenyeng kuring sarua pada pada boga rasa rasa nu diside waktu hari kita wajah wajah menghilang hilang. Tepuk tangannya, tepuk tangannya, tepuk tangannya. Bos sapi mana bos sapi maju. Aturan bos sapi, dia ada segar apa bu? Mana kena dijemput ya, buat lancar? Dijemput, dijemput. Bos sapi, bos sapi, ayo bos sapi. Iya. Ayah, ayah, ayah. Hei, hei, maju. Tuntun sapi, udah. Sarang balik abis sapi, kaya. Apa yuk? Naik. Di atas. Nah, bangga. Siap. Bos sapi. Bapak aja, ibu aja. Di aturanan. Naik. Sarang buah aja, sarang aja. Supaya dos tete izin mangasa keprok lah keprok lah keprok lah keprok lah keprok lah. Khusus hilang. Mamunutna bos sapi. Bye.
sapikan lo ulian.